Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala nafa'ana Allah bi'ulumihi wa bi-barakatihi wa bi-ta'rifatihi amin ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna khayran mimma yadhunnuna wa la tu'akhidna bima yaquluna wa ighfir lana ma la ya'lamun. Wa yubahu landen wenangaken opo fitrun buka fi saumi wajibin ing dalem puasa kang wajib bimarodin sabab lara mudirin kang madarataken dororon kalawan madarat yubihu kang wenangaken ya marod ya doror yubihu kang wenangaken ya doror atayamuma ing tayamum kaan khosya kaya yen tawedi ya si wong atanapi ya si maro ya si wong we minas saumi saking puasa bata'a burihi ing lambat warase ing lambat warase wafi safari kosrin lan ing dalem lulungan kang cindek cindek wafi safari kosrin lan ing dalem lulungan kang wenang kosor duna kosirin ora nono palakonan kang cindek wa safari maksiatin lan lulungan maksiat wa saumul musafiri lan utawi puasane wong kang lulungan bila tororin kalawan ora nono madarat iku ahabu lewih den pikademen minal fitri tinimbang saking buka. Wali khaufi hilakin lan karna wadi neruksa bisaumi kalawan puasa min atsyin saking dahga au ju'in atawa lawen wa in kana najan ono ya si soim iku sohihan kang waras mukiman tur kang mukim wa aftala musawifat wa sopo al-adra'i yu imam al-adra'i bi annahu kalawan satu hune kalakuan iku yalzam wajib al-hasodina ing wong kang munduh kabeh haewanah wahum tegese lan umpamane hasodin opo tabiyitun niyati metinga kenia kula lailatin ing dalam saban wengi summaman kari-kari wong lahikohu kan nemu ingman minhum saking hasodin opo masyakotun masyakat syadidatun kang banget aftoro mangkabuka aftoro mangkabuka yasinman wa ila lamun ta ora-ora lahikohu fala mangka ora nono aftoro wa yubahu sarang diwenangkeun naon fitrun buka puasa fi saumi wajibin dina puasa anu wajib bimarodin kusabab tedamang mudirin anu matak ngamadaratkeun dororon kalawan madarat yubihu anu ngameunangkeun eta madarate atayamuma kana tayamum seperti mana kaan khosya sepertikeun sieun eta jalma teh minasaumi tina puasa bat'a burihi kana lambat cageurna eta si penyakit. Jadi pikeun jalma anu keur puasa wajib
kari-kari misalna teh teu damang repot, nu eta teu damang teh ngameunangkeun kana tayamum seperti eta jalma mikasieun lamun ku puasa teh matak lambat cageurna, mangka eta jalma meunang buka puasa. Seperti mana contohna? Seperti jalma teh gaduh panyawat mah atawa panyawat lambung. Cek dokter, lamun seuk maksakeun puasa, ieu matak lila kacageurna. Hese cageur kitu nya. Cek dokter teh. Tah lamun kitu meunang buka puasa. Tapi biasana eta teh panyawat lambung atawa mah teh dicanak sawo mah sok kalakah cageur. Naon sababna? Sabab timbulna panyakit lambung teh akibat teu teratur dina barang emam. Awal mulana teh. Sedengkeun pan aya dicanak puasa mah teratur makan sareng minum teh. Janari, magrib. Jadi teratur. Tetap ku dicanak puasa teh biasana mah kalakah sae eta teh. Nutu acan parah mah meureunnya. Tapi meureun lamun teh mah cek dokter, ya cek ahli. Ya lamun dicanak puasa mah wah beuki parah. Tah urang teh ulah maksakeun akan beda ibadah paeh oge. Ento cek dokter ulah mah ulah. Qauluhu wa yubahu. Jadi meunang buka puasa, jadi meunang buka puasa wajib kusabab gering. Jadi meunang buka puasa wajib kusabab gering anu matak ngamadaratkeun. Seperti contoh, urang keur puasa wajib. Hayang dibaci aya. Rek puasa Ramadan atawa puasa nadar atawa puasa kiparat. Rek puasa Ramadan atawa puasa nadar atawa puasa kiparat. Kari-kari brek urang gering. Kari-kari brek urang gering. Cek dokter, lamun dituluykeun eta puasa. Cek dokter, lamun dituluykeun eta puasa. Matak hese cageur. Matak hese cageur. Maka pikeun urang meunang buka. Setrip miring ngabatalkeun eta puasa. Maka pikeun urang meunang buka, setrip miring ngabatalkeun eta puasa. Bari dina hate kudungan niatan ngalaksanakeun kamurahan syara. Bari dina hate kudungan niatan ngalaksanakeun kana kamurahan syara. Pangnamenan elatna karena darurat. Cek kaidah ad-dororu yuzalu. Cekoida ad-dororu yuzalu. Ari kamadaratan eta kudu dihilangkeun. Ari kamadaratan eta kudu dihilangkeun. Lamun keur puasa teh mah pek batalkeun. Lamun keur puasa teh mah pek batalkeun.
Wafi safari kosrin sareng menang buka puasa dina nalika nyaba anu menang kosor sholat. Jadi nalika urang keur puasa hek nyaba anu nyaba nate nyaba anu menang kosor sholat. Nya model kira-kira 80 km jarak nate. Seperti ti urang misalnya kaci anjur ka kota. Tapi kan urang meunang di perjalanan teh buka tegesna ngabatalkeun karena eta puasa. Duna kosirin teu meunang ngabatalkeun puasa kusabab urang nyaba anu caket. Ti dieu ka Sukanagara misalnya deur weh buka puasa teu meunang eta mah. Sabab henteu mencapai karena palakonan anu meunang kosor salat. Ngan menang buka sote nalika urang nyaba gitu nya nalika urang nyaba anu menang kosor salat menang buka puasa di perjalanan syaratna dua hiji berangkat ti lembur teh pemeh subuh. Jadi pemeh subuh teh kudu tos aya di luareun lembur urang. Lamun ti balik teh mah pemeh subuh teh geura tos aya di Cibitung atawa di Cibarengko. Nuka dua nyabana kudu jauh, nyata mencapai kirang Lampung 80 km. Kakarek menang teh buka puasa di perjalanan teh, nalika nyaba teh. Hari gitu mah berangkat ke subuh atau menang. Temenang dibatalkan berangkat ke subuh mah. Atawa memeh subuh berangkat mah ngancatet di dia kasukan negara, tong kata getong dibatalkan. Qauluhu wa fi safari qasrin. Nyakitu menang buka puasa dina waktu nyaba anu menang kosor salat. Dina waktu nyaba anu menang kosor salat. Setrip miring nyaba jauh. Ngan syaratna dua. Hiji samemeh subuh kudu tos aya di luareun lembur urang. Hiji memeh subuh kudu tos aya di luareun lembur urang. Lamun tibale teakma, memeh subuh kudu tos aya di Cibitung. Kadua, nyabana kudu jauh. Kadua nyabana kudu jauh. Kurang leuwih 80 km. Contoh bulan puasa urang nyaba ka Jakarta. Contoh bulan puasa urang nyaba ka Jakarta. Berangkat memeh subuh. Maka pikeun urang meunang di perjalanan ngabatalkeun puasa. Duna kosirin teu meunang ngabatalkeun puasa kusabab nyaba anu caket. Seperti
dia kaci beber misalnya temenang ngebatalkan puasa. Sanajan berangkat ti dia bemeh subuh tetap temenang. Qauluhu duna qasirin. Temenang ngebatalkan puasa kusabab nyaba anu caket. Sanajan berangkat memeh subuh. Seperti ti Cibinong atau seperti ti Bale Endah gitu. Seperti ti Bale Endah kaci beber. Seperti ti Bale Endah kaci beber. Maka temenang ngabatalkeun puasa. Wa safari maksiatin nyakitu deui temenang ngabatalkeun puasa kusabab nyaba anu maksiat. Jadi temenang ngabatalkeun puasa kusabab urang nyaba jauh eta ge ngan tujuanna maksiat. Temenang ngabatalkeun puasa. Model kijae teh bulan puasa nyaba ti lemburna teh ti dieu ti Cibinong. Berangkatna memeh subuh bade ka mana ka Jakarta. Naon tujuanna rek nyopet. Nah di jalan temenang buka puasa. Naon sababna? Sababnya bana ge nyaba doraka eta mah. Kauluhu wasafari maksiatin. Nyakitu deui. Temenang buka puasa. Kusabab nyaba maksiat. Contoh. Jaed. Nyaba ke Jakarta. Maksudna rek nyopet. Maka jahit henteu meunang buka puasa. Takumaha jalma anu nyanyaba anu ngalpoe model supir atau keneknya. Cidaun, Cianjur, ngalpoe nyaba menang eta supir atau kenek teh buka ngalpoe. Tawa yustasna di tengah namin jawazil fitri bisafari mudi musafari fala yubahu lahul fitru liannahu yukdi ila iskotil wujubi bil kuliah ila ayak sidak kodoan fi ayamin akhor bisafarihi di istisna tina menang buka kusabab nyaba teh jalma anu ngalanggengken kana nyaba maka temenang pikeun jalma anu ngalanggengken nyaba ngalakukeun buka. Naon sababna? Sabab ku buka unggal poe mata ngagugurkeun kana kawajiban sama sakali. Kecuali lamun eta jalma teh ngamaksud rek ngodoan eta puasa dina poe-poe anu sejen di perjalananna ngan asa ku bageur. Cacakan bareng puasa jeung batur henteu komo deui lamun sasoranganan. Jadi antong, wetong buka. Ya model supir elok gitu. Pokoknya malah nusok etawa nunggalang genten nyanyabaan gitu. Nyembel diantarana bangsa supir, bangsa ayana kenaik. Etama temenang buka, temenang ngabatal ke puasa. Ayana lamun sok nyupir ungal poe. Batal ungal poe atau tutup puasa ungal poe. Nah, eta ge meunang lamun seuk engke dina poe-poe nu sejen manehna ngamaksud rek ngodohan. Nah, nyata saku bageur gitu. Cacakan babarengan jeung batur ge geus teu puasa komo soranganna. Wa saumul musafiri ari puasana jalma nu nyaba bila dororin kalawan teu madarat ahabu langkung dipika cinta minal fitri daripada buka. Jadi pikeun jalma anu nyaba bari puasa oge puasa eta teu matak ngamadaratkeun kana dirina eta teh langkung sae daripada buka puasa. Gitu.
daripada buka langkung saya kena puasa. Jadi puasa najalma anu nyaba bari teu matak madarat kana dirina langkung dipika cinta ku Allah jeung Rasulna daripada buka puasa. Maksudna jalma anu nyaba teh pan meunang ngabatalkeun puasa. Lamun matak madarat. Meunang ngabatalkeun kana puasana. Bari madarat teh henteu kita nya. Jalma anu nyaba pokona mah bari nyaba na nyaba tebih meunang ngabatalkeun kana puasa. Tapi pikeun jalma anu nyaba lamun teh ngalaksanakeun puasa eta teh langkung dipika cinta daripada ngalaksanakeun buka lamun seku puasa eta teh teu matak madarat. Qauluhu wa shaumul musafiri. Jadi pikeun puasana jalma anu nyaba bari henteu madarat. Jadi pikeun puasana jalma anu nyaba bari henteu madarat. Eta leuwih dipika cinta daripada buka. Eta leuwih dipika cinta daripada buka. Maksudna jalma nu nyaba meunang ngabatalkeun puasa. Maksudna jalma anu nyaba meunang ngabatalkeun puasa ngan alusna mah puasa we. Lamun nyaba nah teu matak madarat seperti numpak mobil. Wali khaufihi lakin sareng kusabab sieun ruksa bisaumi ku puasa teh. Ieu ge sami meunang buka min atsin kusabab dahga au juin atawa lapar. Wain kana najan buktos eta jalma nu puasa teh sohihan cager henteu gering mukiman tur mukim aya di lembur. Lamun matak sieun ruksak kana awak mah meunang wae puasa, meunang wae buka. Jadi meunang buka puasa kusabab sieun ruksak lamun puasa. Ima tina kusabab dahga atawa tina kusabab lapar. Sanajan eta jalmana teh cager bari aya di lembur. Model mana contohna? Model contoh urang teh keur puasa Ramadan. Ari pek maklum usum halodo. Panas hawa teh nya, nepi ka genggrong teh ceuk nu pernah mung nepi ka asa pegat genggrong teh. Padahal can ngasaan. Ngan meureun bakat kumadarat-madaratna eta rasa dahga. Nepi ka nyebutkeun genggrong asa pegat. Bakat ku dahga. Tah pikeun non lamun teang mah misalna ceuk urang teh yeuh lamun seukeut dibatalkeun ieu puasa paur maot imah yeuh. Beda rarasaan teh. Sigana awak teh kakurangan cairan. Jadi lamun ieu puasa dituluykeun tegasna teu dibatalkeun paur maot. Tah eta ta urang meunang wae buka puasa. Sanajan awak teh cager. Bari urang aya di lembur. Kitu. Meunang. Lamun teh mah kajadian model kitu. Jadi meunang buka puasa kusabab urang sieun mikasieun ruksak diri urang kusabab ngalaksanakeun puasa nu eta ruksak diri teh ima timbul tina dahga atawa timbul tina lapar. Sanajan awak urang teh cager bari urang aya di lembur. Lamun ceuk pangrasa urang ieu teh matak ruksak kana awak meunang wae puasa, meunang wae buka. Qauluhu wali khaufihi lakin. Nya kitu deui meunang buka puasa kusabab sieun ruksak. Kusabab sieun ruksak awak lamun puasa. Ima timbul tina dahga atawa tina lapar.
ima timbul tina dahga atawa lapar. Sanajan eta jalma teh cager bari aya di lembur. Sanajan eta jalma teh cager bari aya di lembur. Contoh, urang keur puasa Ramadan. Ari pek genggrong garing, asa pegat. Ari pek genggrong garing, asa rek pegat. Bakat kudah ga atawa lapar. Ceuk urang lamun henteu dibatalkeun ieu puasa, paur maot. Ceuk urang lamun teu dibatalkeun ieu puasa, paur maot. Maka pikeun urang meunang buka. Maka pikeun urang meunang buka. Wa afta sarang parantos maparinan fatwa sal adra'i imam al adra'i bi annahu bahwasanya nakalakuan eta yalzamu wajib al hasodina kajalma-jalma tukang dibuat, tukang panen, tukang kuli aywana wahum teges nama sarang saumpamana tukang dibuat. Naon tabiyitu niati meting ke niat artina nganiatan di waktu peting kula lailatin setiap wengi summaman saterusna jalma lahikohu anu kena kaita jalma minhum tieta jalma-jalma tukang dibuat tenal masyakotun sadidatun masyakat nu banget aftoro pekwe buka ngan waila lamun teka kenaanku masyakat nu banget mafala entong buka. Jadi pikeun jalma-jalma anu sok ayeuna kuli itunya model kuli ngagebuk, kuli ngarit atau kuli bangunan gitu. Sanajan misalna dina waktu beurang, sanajan misalna dina waktu beurang nana teh gede kemungkinan moal puasa, tetep dina waktu peuting mah wajib kudu nganiatan. Sakumaha kasaurat Imam Adrohi bahwa wajib kajalma tukang tukang ngarit pare gitu ninya tukang ngegebuk jeung bangsana model tukang kuli bangunan atau tukang ngalektor atau tukang macul tukang ngegarbu pokoknya pekerja-pekerja berat. Tah pikeun jalma-jalma nu kitu dina bulan puasa wajib nganiatan setiap peuting. Wajib nganiatan puasa. Tangke dina waktu beurang lamun teu makara sama darat, masyakat, ribu pek meunang puasana dibatalkeun. Mun teu mati beurang teh aduh ikokolopokan jaba panas, jaba haus kitu, mangkaning di tengah sawah bari ngagebug. Masakat asalnya teh kuat ngalempreh we gitunya nanti ngayak-yak di leluhur jarami teh ngap-ngap we lulus. Tah lamun teh mati berang na kajadian gitu pek menang batalkeun eta puasa. Tapi ari teu matak masakat mah ulah-ulah dibatalkeun. Model contoh misalnya bulan puasa teh kabeneran usum panen pare, usum panen. Tuluy misalna urang teh ngarit di sawah teh nanti kuli ngarit ai jam 11 teh aduh ya awak mun ka saripuh leuleus kieu meureun kaluar kesang hayo ari ngasupkeun cairan teu kitu ripuh awak teh leuleus. Nah lamun teh mah kajadian kitu pekwe batalkeun eta puasa teh. Kitu meunang batalkeun puasa. Sanajan peutingna urang sahur kitu nya, sanajan peuting sahur malah nganiatan puasa.
meunang pek batalkeun puasa. Tapi ari jag-jag mah ulah, ulah dibatalkeun ari jag-jag mah. Ngantong pati dibejakeun teuing masyarakat mah. Bisi teu capek ge teu masyarakat, teu masyarakat baru we buka da pedah ngagebuk. Gitu, bebekelan ti imah teh bulan puasa teh. Bisi ngagak gampang gitu, bisi ngagak gampang kana hukum. Kecuali lamun masyarakat naroskeun, eta narasuna teu betong di bejaan. Mun naroskeun misalna jang santri kumaha cenanya amang teh ye. Isukan teh rek ngagebuk pare. Lamun amang ripuh meunang teu buka puasa. Nah, gak karek jelaskeun nama. Ari kitu mah ngahaja kurang dijelaskeun antong. Bisi keuna ka jalma anu ngagak gampang kena. Ah, da meunang cenah urang mah rek buka we. Padahal teu madarat, kitu peda mainna ngagebug. Ieu teh sanes ala kadar tukang ngagebug nya wanah wahum jeung bangsana. Model pokona pekerja-pekerja berat we lah. Seperti tukang kuli bangunan, tukang ngalektor, tukang ngagaru, macul, ngagarku. Oh, pokona nu berat-berat we. Qauluhu wa aftal adra'iyu. Imam Adra'i masihan fatwa bahwa wajib kajalma tukang ngarit jeung bangsana, bahwa wajib kajalma tukang ngarit jeung bangsana nganiatan puasa setiap peting. Tuluy lamun tiberang karasa masyakat, tuluy lamun tiberang karasa masyakat atawa ripuh, meunang puasana dibatalkeun. Meunang puasana dibatalkeun. Contoh, bulan puasa usum panen, tuluy urang kuli ngarit. Ari pek awak ripuh. Maka pikeun urang meunang ngabatalkeun eta puasa. Maka pikeun urang meunang ngabatalkeun eta puasa. Mafhumna ari jag-jag mah ulah. Mafhumna ari jag-jag mah ulah dibatalkeun. Mafhumna ari jag-jag mah ulah dibatalkeun. Qaulu wa nahwahum. Qaulu wa nahwahum. Maksudna setiap pekerja berat. Maksudna setiap pekerja berat. Seperti tukang kuli bangunan, seperti tukang kuli bangunan, tukang ngalektor, tukang ngagarpu, dan lain sebagainya. Wa yajibu qada'u ma fata walau bi udriyin.